kumpul anak panah bacakan atas dohor yo. Nah, atas dohor bacakan ondang tetangga. Ondang tetangga bakal dijembatkan milik rezeki Allah Subhanahu wa taala. Jembar mau sana jembalangsa. Oh, cikanya atasnya harta naos intina daripada hikmah daripada orang sate Muharram, orang Muharram intina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah untuk ngajawab salam ayah. Paling mana? Sawang sulam deui mudah-mudahan ngajawab salam panjang umurna. Loba duitna. Asup surga amin. Sawang sulam deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi kafa wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Salatu wassalamu daimaini mutalazimaini ila yaumil dzikra. Nasru minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa ja'alna fiha ma'ayisa wal yatalataf wa la yusirana bikum ahada. Rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddata syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqallahu as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Shadaqallahul azim wa sadaqallahu rasuluhu habibul karim wa nahu ala dzalika minas syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam faman shoma yauma asyura faka annama shoma dahra kullahu wa man ahya lailata asyura bil ibadati faka annama abadallahi misla ibadati ahli samawati sab'i al hadis. Langkung dipayun pangluhung kulku kajengaran manah yang terhormat wabil khusus pemindah acara pengatur waktos dina bulan Muharram sebagai penitia anu parantos masuhan waktos kasim abdi doakeun urang mudah-mudahan anjeunna sing panjang umurna amin. Jambar rezekina amin. Sehat walafiat dohir batina amin ya Allah ya Rabbah. Yang terhormat segenap ibu-ibu majelis taklim anu ti masing-masing ampihan baik anu ti Lebak anu ti Pasir Sadayana
anu parantos hadir di tempat bapak-bapakna, ibu-ibuna, para pemuda, para pemudi, santriawan, santriawati, wabil khusus tukang son, aya tukang son. Belah mana ya? Ketika tinggalan. Berikut anu dihormati kusim abdi jajaran P3M Kecamatan Panggarangan, wabil khusus kepala kantor agama. Alhamdulillah nampak hadir di panduran saya. Berikut kori sadayana jamaah dihormati, wabil mudah-mudahan anu hadir di dia kurang kabehan wasilah dongkap ka dia ngagungkeun tanggal 1 Muharram, bulan Muharram, dinten Asyura. Mudah-mudahan dosa-dosa orang dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Dipaparin panjang umur anu barokah, rezeki halal tur barokah bekal ibadah, sehat wal afiat ila yaumil kiamah, rumah tangga sakinah mawadah warahmah, keturunan soleh solehah, amin. Ketika ajalna dijamin husnul khotimah, amin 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 ya rabbal. Langkung dipayun mangga urang sadaya pancatkeun puji syukur kehadirat ilahi rabbi Allah Subhanahu wa taala anu maha gofur anu parantos maparing bermacam kenikmatan ka urang sadaya, nikmat teristimewa, nikmat ketauhidan, nikmat keimanan, nikmat Islam, nikmat panjang umur, sehat wal afiat, sehingga dina kesempatan anu mulia urang sadaya biasa rumbung pulung pekok karojok, biasa bermusafah bermuajah. Alhamdulillah atas izin Allah, atas kudrat iradat Allah, sehingga urang sadaya biasa kali di tempat anu mulia. Mudah-mudahan perkumpulan urang sadaya sing jadi wasilah sabab urang dilebetkeun kana surgana Allah atas barokah syafaat kanjeng Nabi besar Muhammad. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, terus kacak geus molena lagi moal be, molena. Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ialah urang teh umat Islam. Aku umat Islam kana bulan sorangan geus teu apa. Tapi insya Allah ibu sadayana aya naon di bulan Muharram. Geus lamun dibahas kabeh moal anggus yang ngaji. Berang. Muharram adalah mulia, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa di bulan Muharram sangat luar biasa. Peristiwa naon yang terjadi di bulan Muharram? Ibu kupingkan. Di bulan Muharram Allah menciptakan Nabi Adam beserta Siti Hawa bertepatan dengan 10 Muharram. Allah menciptakan Nabi Adam, sinar Siti Hawa bertepatan tanggal 10 Muharram. Nabi Adam diturunkan ke muka bumi. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah bertepatan 10 Muharram. Bahkan Nabi Adam ngadu ka Allah, taubat ka Gusti Allah, diterima taubatna ku Allah bertepatan dengan 10 Muharram. Harus deh 10. Allah menciptakan langit dan bumi 10 Muharram. Allah Subhanahu wa taala ngaluarkeun Nabi Yunus dina perutna ikan nun 10 Muharram. Nabi Yunus ditelan ku laut 40 poe di jero laut, teu dahar teu nginum kuateun. Nabi Yunus manggih kegelapan, hiji poekna di jero beuteung laut, nu kadua poekna di dasar laut, laut anu katilu poekna peuting. Kaalaman ku Nabi Yunus di jero beuteung lah, di dahar ku rajana lah, ngada ya nu sok ka laut di basa laut, nu sok ka laut, awas aya raja laut di laut, tadi beunang jeung parahuna. Nabi Yunus bagi ditelan. Nabi Yunus ibu sadayana ingat bahwa mempunyai kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala, meragukan adab Allah, meragukan siksa Allah. Maka Nabi Yunus
membaca doa dengan doa ini kalimatnya Ibu. Mantap ieu teh bisa dibaca kurang dina bulan Muharram tanggal 10 atau malam dina tanggal 10 Muharram. Bisi ya anu teu bisa nguseup ka laut ya menang laut. Ya biasanya urang dieu mah loba ka lautnya. Hayang menangan laut hayang. Sok ya dibere jampena. Kamari aya nu kaina kiai cenah kami hendak nguseup ka laut. Hayang babari cenah ngelalaut. Minta doana dibere teh kula. Doa Nabi Yunus. Ya raja nalauten pada Nabi Yunus sugan bae amalkeun ku kumane. Yo doana. Mana nek sok ka laut mana? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Apal Ibu apal? Asap di awas. Di mana jarang? Eta teh doa Nabi Yunus alaihi. Ketika Nabi Yunus selama 40 hari membaca doa tersebut, maka laut nyeri beuteuh. Laut nyeri, makanya kau apotek di jero laut. Leres dah. Eta laut tegenaheun mulus kurang beuteuh. Ketika mulus beuteuh tegenaheun, beunang ku doa Nabi Yunus bahaya mah. Dikutahkeun Nabi Yunus ka darat itu bertepatan dengan 10 Muharram. Sabaraha cenah? 10 itu peristiwa yang istimewa itu. Dua tah istimewa Nabi Adam dan Nabi Yunus. Yang ketiga, peristiwa yang ketiga Nabi Musa alaihissalam diudag-udag ku Fir'aun. Nabi Musa diudag-udag ku Fir'aun. Datang ke sisi basisir ya Allah kita kasih basisir. Cik Allah Musa lompat anjeun ke basisir. Allah lain kita kaluhur gunung tapi mitana ka basisir karena perintah Allah Nabi Musa turun ke basisir. Datang ke basisir Nabi Allah Musa diberi wahyu ku Allah Subhanahu wa taala mukjizat itu tadi disebutkan kalau jadi 12 jalan di laut. Sabaraha cenah? 12 jalan di laut belah. Ieu mukjizat Nabi Musa alaihissalam. Hebat enggak? Sehingga Nabi Musa berjalan di dasar laut kekabesan hantu. Begitu Nabi Musa datang ke pasisir belah ditu Fir'aun nuturkeun dikeron ku Allah Subhanahu. Rasul menjelaskan wal wail liman angkarahum wa aqbaduhum. Wal wail liman angkarahum wa aqbaduhum. Cilaka jalma-jalma ingkar ka ulama. Cilaka jalma-jalma nu hewa ka ulama. Naon cenah Bu? Cilaka jalma anu hewa ka ulama. Ai kajaran mah teu kabeja. Kabeja. Makanya Ibu hadirin sadaya ikutilah ulama-ulama orang tersebut mulai di kampung urang insya begitu Nabi Musa selamat Ibu, Nabi Muhammad dihijrahkan 10 Muharram ke Madinah. Datang ke Madinah ningali orang-orang Yahudi berpuasa. Ningali orang-orang Yahudi berpuasa. Ditanya ku Kanjeng Rasul, "Mahada?" Naon si anjeun teh paruasa dina poe ieu teh? Mahada yaum. Anjeun teh puasa Yahudi bae puasa. Dina tanggal 10 Asyura. Parua si eta Yahudi hada yaumun azimun. Najallahu Musa wa ahlaka Fir'aun. Jika eta orang Yahudi kami puasa teh karena Nabi Musa diselamatkan ku Allah, Fir'aun dicilakakeun ku Allah di dasar laut. Jadi tanda syukuran yang kanjeng Nabi Musa selamat tina nyata udagan Fir'aun, Yahudi oge parua
Paruwasa. Ibu puasa ibu. Insya Allah anu paruwasa. Insya Allah. Ngan abi mah dina dinten dieu ngaku bae teu puasa. Kunaon cenah aing kiai nitah masyarakatna puasa, aing kiai mah henteu. Didinya aya pertanyaan. Kunaon kiai teu puasa? Lain cara Abah Haji Sodik abi mah beuteung namanya nama kuatan. Abah Haji Sodik mah lamun puasa manehna mah cager awakna. Lamun teu puasa jadi beuteung tanyakeun abi. Teh saboga penyakit lambung. Ngomong naon ceuli hihi kumaneh. Ngomong tentang hari bulan BLT dibagikan batur tekabari tetangga nak gaseng ceuli nah beureum. Ngomongkeun RT bae di luar sosompan bener gak? Leres lah penyakit eta beta. Alabatan lambung eta mah nyeri jasa kana hate. Bener gak? Leres gak? Tanda syukuran Yahudi teh ya mah puasa dina bulan Muharram tanggal 10 Muharram. Oh si Kanjeng Rasul aya kitu mah kami leuwih hak puasa. Karena naon anjeun mah hanya semata syukuran Nabi Musa naon ngaranna disalametkeun ku Allah tina kerman. Tapi kami mah sebagai umat Islam perlu mengikuti syariat Nabi Musa alaihi maka Nabi Muhammad di puasa tanggal 10 Muharram mangkana lamun aya ibu di dieu keur puasa teu ieu barang dahar si Kanjeng Rasul paman soma yauma asyura saha jalma mangkatin saha jalma anu puasa dina poe asyura tanggal 10 Muharram maka anna soma dahrokullahu sarua jeung eta puasa satahun. Sabaraha cenah? Satahun. Alhamdulillah ngukur sapoe yukafa innahu yukafiru sanatal madiyah bahkan dosa satahun ku Allah dibersihkeun dilempur dosa satahun anu geus digawe dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah luar biasa. Mangka tanggal 10 Muharram wa huwa saumul anbiya bahwa tanggal 10 Muharram itu puasa para nabi-nabi Allah terdahulu. Alhamdulillah berarti itu dosa setahun dihampura. Alhamdulillah maka karena puasa setahun. Alhamdulillah bukati nu bawa ibu nu puasa dina tanggal ayeuna Asyura tanggal 10 sarua jeung cici dina makomna Kangjeng para Rasulullah sallallahu alaihi. Alhamdulillah. Yang deket mah ngaji nak gitu. Ngaji bae, yang deket mah bener gak? Ngan paling awi dina bayaran murah. Nang seserian ya. Pan kabeja kiai di mana mah sekian bener gak? Bahkan kiai teh anu narget sagala betul apa tidak? Ulama di mana? Jadi merek baik-baik ente isin mah. Bener apa tidak? Bener lanta? Nah ngaji kiai dokter aya teh pulunganan. Puasa yang kita harap bisi iya sukan panjang umur tahun harap ke puasanya. Di tanggal 8 kene ya. Bahkan mun bisa di tanggal 1 Muharram puasa. Karena sahaja mah anu puasa di tanggal 1 sapoe bulan Muharram, lain tanggal 8, lain tanggal 10, lain tanggal 11. Kasyami salasina yauman, sarua jeung eta jama puasa sabulan. Alhamdulillah. Luka dua hadis Rasul. Waman ahya lailata yaumi asyura. Saha jalma anu ngahirup-hirupkeun bahasana. Saha jalma anu ngahirupkeun pedingan asyura. Berarti keur peuting bener tah? Malam Minggu leresa. Abi ningali di Abah Haji Sodik, ningali di Abah Haji. Abi balik di Bintung ke wengi. Eta di Abah masih aya keneh anu dalikir ibu-ibu. Mobilna teh aya keneh, mun cing abi teh malam asyura. Ulang aja tanggal layang doang tutut. Enggak penting lempang, balik penting. Nah, saha jalma anu ngahirupkeun dina malaman tanggal 10, berarti malam Minggu keur penting.
kunaon dihirup-hirupna bil ibadati ku ngalobakeun ibadah ka Allah Subhanahu ibadah minimal pakaana ma abadallah taala misla ibadati ahli samawati sapi gitu cek hadisnya buka bae dina Fathul Muin eta malah teangan bae mal dia keur cuci nama sinaliereun kiai ulah dijakeun kiwari ulah yang ngeunah bae dihirup-hirup kurang ku ibadah ka Allah dina malaman tanggal 10 Muharram kan urang mah cari cimwe bener gak? Bener gak? Udi mah kalau nu tiktokan bae jojong bae anu nyetel TV jojong bae betul anu sare bae aya bener padahal mah eta malam teh malam teristimewa malam yang dimuliakan oleh Allah nah ibadah bahkan sahajalma anu salat 4 rakaat man sholapihi rakaat man sholapihi rakaat arba'a rakaatin fi kulli rakaatin yaqra'ul Fatihah alhamdulillah sampai ke kana kulhu 15 kali atau 50 kali ibu sholat di penting 4 rakaat salat dah mana untuk sholat ngaju itu sholat ngaju oh ma RT majikan lain dari duitna Anda sarolat anda sholat sunnah 4 sholat sunnah 4 nu 4 rakaat nu bagus nama 2 kali salaman 2 rakaat uluk salam 2 kali uluk salam di dalam rakaat tersebut bacaan pertama alhamdulillah sampai ke kana waladolin beres waladolin baca kulhu 50 kali atau 15 kali 50 kali atau 15 4 rakaat sama bacaannya beres itu salatnya maka eta dosa 50 tahun dihampura ku Allah Subhanahu wa taala dosa 50 tahun dihampura ku Gusti alhamdulillah dosa 50 tahun anu nyampe umur tacana aya 50 tahun betul apa tidak bener cantik tapi dosa 50 tahun sudah hapus oleh Allah Subhanahu wa taala dosa yang akan datang walaupun dosa yang belum dikerjakan anu bakal datang dihampura ku Allah anu geus dihampura anu kapihareup dihampura ku Allah nu kadua ibu di dalam Muharram ada santunan anak yatim dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wah dina bulan Muharram sahaja man masa yadahu ala rasil yatimi sahaja anu ngusap sirahna anak yatim dina bulan Muharram ya diusap cenah eta sirah anak yatim sarua aja ngusap anak Adam seluruh dunia dina pada sodako ngusap sirah anak yatim diusap kurang ya Abah Haji ya anak yatim lain yatim waduh eta mas jangotan lain deui iya mah aya janda mora-mora diusap lain deui tah dan anak yatim sama atau anak yatim mah di bawah umur di bawah mana ge terus di bawah umur 15 tahun ke bawah kalau wanita 9 ke bawah itu di bawah umur ayo dua kurang kieu mah lain yatim tah mah terus diusap kurang sirahna maka setiap anu kausap rambutna eta jagana poe kiamah bakal ngangkat derajat manusia ka poe kiamah satu rambut yastaghfirullahu ila yaumil qiyamah mamentakeun kampura eta jalma anu ngusap sirah anak ya sarua jeung ngusap anak yatim anak Adam seluruh alam dunia alhamdulillah padahal ngusap nama ngeun hiji doang mere duit 10.000 ke anak yatim betul apa tidak tapi dengan menyayangi menyantuni leres teh ieu mah aya anak yatim ku eta jalan tewak mengke di jalan kata saksirahna oleh gitu kan lain gitu
Biasanya nabi cik ya asal musab sirah anak yatim bae. Waktu tewak lagi jalan digegas sirah anak lain gitu kak. Kudu barijeng aya selapan dina leungeun teh. Naon teh? Gambar Soeharto. Gambar naon cenah? Ibu hayang gambar Soeharto. Eta ibu-ibu mah lamun dibeg gambar Soeharto kumaha kusalagina. Leres ngusap anak yatim. Aya deui ibu. Dina sasi Muharram tanggal 10 Kangjeng Rasul nyarioskeun mansa'a apa dah? Mansa'a fihi ala iyalihi wa ahlihi wa sa'allahu sa'iro sanatihi sahajalma anu merik kajembaran. Apal kajembaran dina tanggal 10 Muharram eta jelema jejembaran kudu mah kieu ya datang di tanggal 10 Muharram anak inco paraya kumpul anak paraya kumpulkeun batur mah heula ulah mikiran batur heula ke anak keluarga ahli keluarga kumpulkeun di imah bahkan dina tanggal 10 Muharram anu tadina sok ngadahar tempe jeung tahu dahana ayeuna mah ganti meuli bandeng ayeuna mah ganti meuli daging kebong daging sapi nu ngeunah anu tadina kapamajikan bulan biasa mah mere paling ge 50.000 sabuladeun ayeuna mah sapoe 500.000 akur teh mau akur 500 tapi kabeh gambar Soeharto kabeh tanggal 10 Muharram ya dari dia ketiga dia atuh nitahan ieu rasul kitu nitana kalalaki lain kabikang ngomong kenake lalaki denge ke kumaha eta bola di dia ngambil ayam bebeudang dulu obrak baju di dalam lemari turunkan kabeh dikeunaan kabeh dikeunaan dahareun ngeunah apel jeruk seprit minuman digola jeung sanebana kaluarkeun nu bagus kaus teu diteuneun gawe jejembaran dina tanggal 10 Muharram. Ayo mulai membacakan ke atas dohor yo. Nah, atas dohor membacakan ondang tetangga. Ondang tetangga ngapungan bae jeung anak. Bener tak? Ayo niatan rek membacakan mah. Betul apa tidak? Kau mau tetangga mah dikumpulkeun mah 10 Muharram. Ini keistimewaan. Wa sa'allahu sa'ir sanatihi bahasa bahasa amat kita ngomongkeun tadi mangka dina taun ieu Muharram bakal dijembarkeun milik rezeki ku Allah Subhanahu wa taala jembar mun bersang-sang jembalangsa cika nyawa sakieu cika idongkeun ajeun make sempak ieu mulai panas ya ngabonawan kan ngaji ya terus ini sekarang ya terus segala mana aku jahit ya rame nggak sih dah bener gak kan saya kangen tiga upaya aneh yang kekehar begini korek kayak dia udah kecamunu betul kayak nunggu gila yang mana aja atau coba tuh kieu bae dong urang bener tuh mahal meureun gitu deh meureun pedahna asup YouTube teh terus kak YouTube kan pula tah kana YouTube ada salah woi tukang YouTube ada sirah sekali lo ngajlo tadi
Dibanding itu kamu sirahan deh. Tenang, gue pulang dibayar tenang baik. Betul kan?